Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dagu sadayana. Urang masih kena tiasa patepang dagu deui tiasa sasarangan deui sok sanos mung di jomantara ngalanggungan jurnalistis mabakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang naraskeun di hanca dongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna si Peloy cakat deureuh dina dinten ayeuna teh bagian anu ka 322 na. Mudah-mudahan kuaena ieu acara dongeng teh sing ajantenkeun pang dipuruk ka leuweup panggabrah manah hiburan ka mitra-mitra sadayana di mana wae ayana disuklakna disuklukna nesa pisambi mika cinta tur mika resep kada seni budaya Sunda eta ngeta ngamumule seni urang seni tradisional Sunda mitra pilih mitra-mitra sadayana pada ngadangukeun di dongeng nya dina jejer si Badul dongeng persilatan mangga dangukeun di carasun pake koknya supaya tanya kalang tinggal awak terus mitra-mitra yuk urang dangukeun wilujeng manco wilujeng mayun kepayuneun mangga wilujeng dangukeun sadayananya rumah. Janten anu bade nyerang ka nagara Tanjung Kalia teh Raja Malodra ti nagara Canar Sakti. Sumohon itu pisan saruartos anu katampi ku kawula. Pami kitu geulis akang bakal ngiring aum akang bakal ancrub kana peperangan eta. Anjeun gaduh masalah sareng Prabu Malodra. Jelas. Kaula boga masalah pribadi jeung nagara Canar Sakti khususna Prabu Arya Malodra. 20 tahun katukang adik kaula ditewak ku Arya Malodra. Ari anjeun sabenerna bangsa naon? Kaula bangsa siluman. Kaula siluman buaya bodas anu ngagegeuh di dieu geus ribuan taun. Kaula boga adi dua awewe. 20 tahun katukang adi kaula ditewak. Adik kaula anu masih keneh bolot, masih keneh leutik. Teu bisa ngalawan naon-naon. Dibawa ka nagarana. Diadukeun di nagarana. Adik kaula eleh. Lantaran memang adik kaula keur mah awewe. Dina raga buaya bodas, adik kaula disiksik, dikunyit-kunyit, didahar dagingna. Ku Raja Malodra. Kunaon anjeun? Kakara rek balas dendam ayeuna. Lain sakali dua kali kaula ngayakeun balas dendam ka Arya Malodra. Loba tentara ti nagara Canar Sakti anu jadi perlaya
di ieu walungan. Ngan nyakitu Arya Malodra memang lain raja sambarangan. Gabogaan aji kasakten anu lumayan gagah. Tur boga anti pikeun nalukeun bangsa jin seperti kaula anu memang teu sabaraha gabogaan aji kasakten. Nah hanya teu bisa teu minta bantuan ka jin-jin anu lain. Ieu masalah pribadi kaula. Kula teu hayang ngalibatkeun masalah pribadi kaula jeung nagara. Tapi kan eta di anjeun. Nah anjeun rahayat biasa tanapi kaula mangrupakeun raja ti nagara Pancang Sabiru. Nagara Pancang Sabiru anjeun jadi rajana. Kunaon anjeun teu gerahkeun pasukan pikeun ngalehkeun Arya Malodra? Lain waktu anu mustari pikeun kaula nalukeun Arya Malodra. Sanajan kula sabenerna bisa, tapi memang aya hal anu memang teu meunang dirumpak ku kaula. Ayeuna geus 20 tahun kaula kakara bisa ngalengo deui nyingsreup deui ka alam manusia. Nah anjeun meunang hukuman. Kaula meunang hukuman. Raja ti nagara pasukan buaya anu notabena eta rama kaula ngahukuman kaula kulantaran kaula geus taledor. Oh, jadi anjeun teu bisa kaluar teh ku alatan dihukum, ku alatan adi anjeun anu perlaya. Bener. Kunaon rama anjeun? Henteu malas dendam. Rama kaula teu malas dendam. Sabab eta kudu ku kaula dilakukeunana. Oh, kitu. Tapi anjeun sanggup pikeun ngalihkeun Arya Malodra? Leuwih ti sanggup kaula. Sabab di mata kaula Arya Malodra sanajan gagah sakti eueuh nanaonan. Kaula lain sombong. Tapi kaula memang nguyup nguntup ka Arya Malodra selama 20 tahun kaula tatapa dihanapkeun batu di dasar sagara. Oh, kitu. Ayeuna anjeun kakarek muncul. Kaula kakarek muncul tepang jeung salira sabab kaula ngangse wangi-wangian anu mantak aneh nyambuang ka nagara kaula tembus. Kitu. Daha salira teu hoyong amengan ka nagara kaula Pancang Sabiru. Tangtu kaula kabita tur hayang jeung lanceuk kaula. Tapi ku ayeuna hampura kaula mah bisa ka mana-mana heula. Kaula kudu nyiapkeun diri heula sabab kaula nu sagedeung ditangtu ayeuna bakal perang yang ngarepan tentara ti nagara kancana atuh. Canar Sakti Raden Trespati. Nah anjeun ayeuna teu tiasa nembongkeun raga anjeun. Saleresna kaula bisa nembongkeun raga kaula tapi dina wujud anu lain. Tapi dina wujud manusia kaula memang teu bisa. Bangsa siluman moal bisa nembongkeun raga dina kaayaan beurang komo deui bari moncorongkut panon poe. Ah, kitu. Jadi kumaha lamun kaula hayang panggih jeung anjeun? Engke dina waktos wengi pasukan nagara Canar bakal dugi ka leuweung Kalaska anu memang eta leuweung teh mangrupakeun leuweung anu kacida pisan sangetna anu kalebet ka nagara Kalaska kancana. Di eta leuweung tepat tengah wengi anjeuna bakal aya. Tah ku kituna
urang pegat di eta leuweung. Ah, kitu. Sumuhun. Ayeuna mah tos we salira angkat ti payun. Cicing megat di leuweung Kalaska. Leuweung Kalaska. Memang leuweung Kalaska jajalanan eta pasukan Canar. Teu aya deui jalan. Iwal ti hiji-hijina pasukan Canar nuju ka Tanjung Kalia teh mangrupikeun jalan anu sok sabiasana. Nya eta ngalangkungan leuweung Kalaska. Mohon atuh, engke salira bakal sumping ka ditu. Kaula tos dipastikeun dina engke wengi kaula bakal datang ka eta pitempatan dibarengan ku para penggawa sakabehna. Ah, mohon atuh pamikitu mah. Kaula aya nami yang heula meureunan. Sumuhun, berat mangga. Mitra kaum dangu sadayana. Nyimas Minarti Dewi jeung Nyimas Hanyang Sari adilanceuk harita. Keplesat ini tinggalkeun walungan sundal nuju ka leuweung anu dituduhkeun ku Raden Raspati. Nyimas Minarti Dewi jeung Nyimas Hanyang Sari harita lompat ngaplesat nuju ka leuweung Kalaska. Sedengkeun di tempat lain nyaeta Raden Cakalabanda anu ngablesat harita bari mawa Nyimas Laradembi. Nyimas Laradembi anu ngarasa kaget dirina diceuwang ku Raden Cakalabanda harita geus teu ngarasakeun deuna naon awakna harita dipangku ku Raden Cakalabanda dibawa ngablesat ini ditinggalkeun karajaan Kalaska Kancana. Harita lumpatna Raden Cakalabanda anu sakitup harita geus nepi ka hareupeun karaton Tanjung Kalia. Cakalabanda harita cagaen-cageun awakna nyilara demi anu keur peureum lantaran ngarasa paur dibawa kabur ku Raden Cakalabanda. Nyimas parantos dugi mangga selira turun ieu urang tos aya di payuneun nagara karaton Tanjung Kalia. Duh, Raden. Ayeuna urang tos aya di payuneun karaton Tanjung Kalia. Sumuhun. Ayo urang lebet. Raden Cakalabanda harita anu nuyun Nyimas Laradembi harita leumpang dangah sararea barang ningali Raden Cakalabanda anu dongkap anu sumping ka eta nagara. Prajurit anu keur ngajaga harita barang ningali Raden Cakalabanda raja ti nagara Tanjung Kalia datang ka eta pitempatan ngaranyug kaget bari sawareh maharita kur anu duaan lumpat ka jero karaton maksadna arek ngabejaan ka Raden Artalaba senopati ti nagara Tanjung Kalia anu dipercanten ku Raden Cakalabanda. Anu sawarehna harita ngadeukeutan ka Raden Cakalabanda bru harita
nyuuh sararujud sakumaha biasana prajurit kan jadi raja anak. Ampun Gusti, wilujeng sumping ka ieu nagara deui. Nya kumaha ayeuna kaya nagara? Dina denget ayeuna nagara urang teh geuningan nuju ka ancam Gusti. Kaleresan pisan. Gusti sumping ka ieu nagara margi naon? Margi di nagara urang ayeuna nuju gonjrang ganjling. Oh, kitu. Tidak naon. Kaula ayeuna rek asupeula. Raden Cakalabanda harita asup ka nagara. Asup ka jero karaton. Barang kasampak harita di ruang paseban anu saperti biasa. Senopati Artalaba keur cacarios ka para penggawa anu aya di lebet karaton. Barang ningali anu sumping nyaetana raja ti nagara Tanjung Kalia, sakabeh anu aya di dinya, sakabeh mantri, penggawa jeung sakajabana, harita lir ibarat kompak nyembah ka Raden Cakalabanda. Sedengkeun Senopati Artalaba anu kacida pisan bungahna karanan. Lantaran Raden Cakalabanda anu diarep-arep teh ayeuna muncul tur datang di kanagara. Aduh, hatur nuhun pisan Gusti. Kaula nyangakeun semah pangabaktos ditarima ku kaula. Kakang, kumaha ayeuna kaya nagara? Aduh, kaya nagara ayeuna teh kacida pisan. Awut-awutanana, rahayat bararegung, pepelakan para rae. Kunaon? Kumargi memang anu kulantaran ayana pasukan ti nagara Canar anu terus-terusan ngaganggu ka rahayat urang. Sedengkeun para penggawa teu kiat pikeun ngalawan pasukan ti nagara Canar anu memang penggawa-penggawa bayaran. Prabu Arya Malodra oge ngancam bade ngamusnahkeun ieu nagara. Kurang ajar. Tetela ditinggalkeun ku kaula teh katingali pisan belangna Prabu Arya Malodra. Tapi tenang. Kaula nepi ka darah pameakan kaula, nepi ka getih nyaclakan di ieu nagara kaula moal arek ini moal arek kedag kanginan. Kaula arek nyang hareupan kana naon? Ancaman ti nagara Canar nu dipingpin ku Prabu Arya Malodra. Pami kitu mah sumangga atuh Gusti, mangga calik bagea ari ieu saha Gusti? Ieu putri Larademi, putri ti nagara Dentasura, anakna Badrasena, prabu raja ti nagara Dentasura. Bagea putri wilujeng sumping ka ieu nagara Tanjung Kalia, nepangkeun kaula Senopati Artalaba. Hatur nuhun pisan Kakang Artalaba. Abdi tos ditampi di nagari. Sumuhun. Sumangga calik. Sanggeus kitu gek. Artalaba nitah diuk ka putri Larademi. Gek nyi putri Larademi harita diuk disagedengeun. Raden Cakalabanda, putri Larademi teu wani tangah. Harita Larademi kur bisana tungkul lantaran teu nyangka jajaka anu ngakukeun si pahung ti heula. Tetela hiji raja ti nagara Tanjung Kalia anu ngabogaan aji kasakten anu kacida pisan hebatna.
mitra kaum dangu sadayana. Kasumpingan Raden Cakalabanda Raja Tina Jagat Tinagara Tanjung Kalia. Dina waktu harita nyebar sakedeung oge geus nepi ka hayat anu paling sisina. Teuing saha anu nyebarkeun ngan anu jelas kadatangan Raden Cakalabanda ka nagara Tanjung Kalia. Diuk deui dina korsi karajaan ngajadikeun bungah pikeun rahayatna sabab raja nagara Tanjung Kalia anu ngaran Cakalabanda teh kacida raja anu bijaksana karahayatna. Kacaturkeun bala tentara anu ayeuna keur ngaleut ngeungkeuy ngabandaleut ngemat-ngemat nyatang pinang anu arek ngadatangan tur nyerang ka nagara Tanjung Kalia. Pasukan tentara ti nagara Canar Sakti anu dipingpin langsung ku rajana Prabu Arya Malodra. Dina waktu tengah peuting Arya Malodra anu geus boga pangalaman goreng di eta leuweung. Reg Arya Malodra harita ngeureunkeun kudana. Harita Arya Malodra malika tukang bari ngagorowok sorana handaruana kerana. Pasukan eureun sakabehna aya naon Gusti? Make jeung liren di dieu. Masih inget ka pasukan ti nagara Kalaska Kancana anu nyarupaan jeung jin? Masih emut. Harita urang ditulungan ku Raden Cakalabanda. Di ieu pitempatan urang ayeuna ulah eureun lantaran lamun eureun hartina urang sewa naon teh seba raga sewa pati ka jin anu ngagegeuh di alam. Janten urang ayeuna rehat di mana? Wayahna urang neangan tempat anu merenah pikeun urang istirahat dina peuting ayeuna supaya entong jauh teuing ka nagara Tanjung Kalia dina urang ngayakeun seranganana dina waktu subuh. Sumangga Gusti. Pasukan siapkeun deui kudana urang leumpang deui urang neruskeun di perjalanan. Sakabeh anak buahna harita teu ngabaha. Nyiapkeun kudana deui. Harita ini ngaleut ngeungkeuy ngabandaleut ngemat-ngemat nyatang pinang. Muru subuh ek istirahat heula di tempat anu merenah sakumaha parentah Raja Arya Malodra. Sedengkeun di etapi tempatan geus katingali aya dua wanoja anu keur caricing dina luhur tangkal di tengah leuweung eueuh kasieun seutik oge. Eta wanoja anu tayalian Adi Lanceuk Minarti Dewi jeung Haniang Sari. Sakumaha beja ti Raden Raspati yen dina waktu harita dua nana geus nyiapkeun diri pikeun perang nyambut tentara ti nagara Canar Sakti pasukan Arya Malodra. Pok harita Minarti Dewi ngomong kana jadi adina. Haniang Sari, di mana geuningan wayah kencan kana muncul ieu raja teh? Mohon teteh, tapi tenang heula we. Nya, urang dagoan. Lebih ka mana cenah eta pasukan teh jeung sabaraha rebu cenah datangna pasukan teh? Nah, urang kira-kira mampu. Teh, tenang we. Sebab Raden Raspati tangtuna moal ngabobodo. Pasti bakal datang mantuan ka urang. Barang keur kitu harita seor aya angin anu kacida gedena nakeranan. Nepi ka kentang kal kai anu keur dicongcloan ku manehanna duaan harita ingeung. Duanana ting raringeuh bari silih teuteup tapi teu turun tina eta tangkal. Harita pok Nyimas Haniang Sari ngomong. Teteh.
Rupi-rupi nama ayah nu dongkap teh. Nya juga nama moal kitu Raden Raspati mah. Barangkeur kitu harita kadenge sora nu ngagentraan kadua wanoja. Eta sora teh tetela Raden Raspati. Sorana nepi ka halimpu nakeranan tapi handaruan. Nyimas Haniang Sari, Nyimas Minarti Dewi, kula Raden Raspati sumping kapayuneun anjeun nyanak pasukan anu seueur kacida jumlahna mangga tingali kapengker. Nyimas Haniang Sari jeung Minarti Dewi harita tungkul ret sakuma panitah dirina pikeun nempo ka belah tukang barang preh harita katingali pasukan anu samakta pakarangna satungtung deuleu manehanna. Sedengkeun dina kuda harita katingali eta kuda teh anu hibar nakeranan diri ibarat kuda emas. Aya hiji jajaka ganteng kasep nakeranan ngalempereng koneng kumis ngaciripit harita teuteupna seukeut ka Nyimas Haniang Sari jeung ka Nyimas Minarti Dewi. Nu tayalian eta teh mangrupakeun raja ti nagara Sundal atanapi pancang sabiru ti walungan Sundal. Eta raja Gusti Prabu Raden Raspati namina anu pernah ngobrol ngan pedah teu apal beungeut. Deg dua wanoja sapada harita hatena dagdigdug teu pararuguh lantaran ditinggalikeun ku soca anu antem nyaetana Raden Raspati raja pancang sabiru. Raden Raspati tok nyarios deuri bari imut ngagelenyu sedengkeun kumis anu ngacerepet lir ibarat sireum keur baris katingali mut-mutan. Dua nana harita dagdigdug teu pararuguh Haniang Sari Minarti Dewi oge sarua. Ret Minarti Dewi ka Haniang Sari kana keur malohok. Pok Minarti Dewi harita ngomong ka Haniang Sari. Haniang Sari, mani malohok kitu? Teteh, teteh. Cek Haniang Sari era parada bari miceun beungeutna anu beureum katingali pelabah pipina lantaran kapangih keur neuteup seukeut ka Raden Raspati anu gagah sakti tur gandang. Pok Raden Raspati harita ngomong. Sumangga dua bidadari anu gelis lungsur. Urang ngobrol sareng kaula di ieu pitempatan. Sakedap deui urang bakal nyanghareupan musuh anu kacida pisan kuatna. Pasukan Arya Malodra ti nagara Canar. Sumohon kakang. Jurilat. Dua wanoja harita tingkalayang turun tina tangkal anu kasakitu luhurna. Celek. Dihareupeun raja Raden Raspati harita manehanana turun. Nincak lemah. Eueuh soraan. Lantaran ngagunakeun aji hampang ragana anu leuwih hampang tibatan kapas anu keanginan. Pok harita Raden Raspati beri neuteup seukeut tur imut ngagelenyu nembongkeun budi parangi anu kasep ngalempreng koneng. Harita Raden Raspati nyarios ka Nyimas Minarti Dewi. Nyimas, hapunten, salira kedah ngantosan anu sakitu lamina tangtosna. Henteu kakang, abdi teu acan lami oge ngantosan dina ieu tangkal. Oh kitu. Haniang Sari. Mohon kakang. Hapunten oge kaula. Teu sawios kang, tina naon. Ayeuna musuh urang teh parantos di perbatasan. Anu sakedap deui urang bakal patepang di dieu. Ieu tempat urang dijadikeun banjirna getih di dua pasukan tangtosna. Tapi kaula ngajamin
pasukan kaula moal aya nu tatu, moal aya nu cecel jeung bocel. Tapi pasukan Arya Malodra anu sakitu jumlahna seueur kacida anu tangtos. Peperangan dina wengi ayeuna lain kur urang hungkul tapi bakal seueur anu sumping ka ieu tempat pikeun ngajagal. Sumpingna pasukan Canar ka nagara Tanjung Kalia. Memangna saha nu bakal dongkap ka dieu? Aya sababaraha hiji satria anu tangtuna salira terang, anu kahiji satria utama di nagara Kalaska Kancana namina Raden Cakatiri. Cakatiri sumuhun eta mangrupikeun raka salira. Raden Cakatiri anu kadua tangtosna Raden Cakalabanda, raja ti nagara Tanjung Kalia oge ayeuna sakedap ti bakal sumping ka ieu pitempatan. Atuh katiluna satria-satria wiwaha, satria-satria mahasakti ti nagara-nagara jin anu tangtos bakal tumpek sumping ngabantos ka nagara Tanjung Kalia ti antarana di nagara Kalaska Kancana anu ngagaduhan prajurit bangsa jin lain kur di sanagara. Aya jin percona anu dipimpin langsung kupang lima nagara Kalaska Kancana Gusti Daman Sareng Damin. Aya oge jin orai naga Kancana anu dipimpin langsung ku raja na aya oge ti nagara-nagara anu sanesna oge anu ngabantos ka nagara Tanjung Kalia. Nagara Tanjung Kalia memang nagara hebat, sanaos nagarana teu pati ageung tapi jelas nagara Tanjung Kalia teh geuningan seueur pisan anu ngabantosna. Tangtu. Sabab nagara Tanjung Kalia mangrupakeun nagara anu dipimpin ku hiji satria anu gagah. Aya Raja Badukrama ti nagara Jabria. Eta mangrupakeun raja jin. Sumuhun sadaya na nagara ti nagara jin. Patalukanana Raden Cakatiri. Gitu. Teras aya oge Nagasantala. Saha di Nagasantala teh? Nagasantala mangrupikeun raja ti nagara Songka. Raja naga anu kacida pisan gagah saktina. Di antara jin-jin eta raja anu paling sakti. Gitu. Pajak kumanjangan Kakang Cakalabanda. Cakalabanda mangrupakeun hiji satria anu kacida pisan gagahna. Sami sareng rakana anu namina Cakateureuh. Raka anjeun duaan. Sami kagagahanana, sami kamuliaanana, sami kakuasaanana ngagenggam sababaraha hiji jin ti nagara-nagara jin anu sakti. Harita paromandana Nyimas Haniang Sari jeung Minarti Dewi katingali anu marahmai ngarasa bunga lantaran anu tadi dimelangkeun nyaetana nagara Tanjung Kalia pangpangna mah lanceukna Cakalabanda anu bakal diserang ku Arya Malodra. Ngadenge bocoran tur omongan ti Raden Raspati Raja Pancang Sabiru nyaetana buaya putih, raja buaya putih kacida pisan bunga tur maramaina tangtuna keur dua wanoja adina Raden Cakatiri.
kala mitra kaum dangu sadayana. Waktu beki nyerelek ka peuting, bulan anu tadi katemong ayeuna katingali beki bengras wae. Anu tadi kahalangan ku mega ayeuna geus katingali bengras nakeranan lantaran poe orang tadi waktu oge geus tengah peuting. Dikayaan poe karita oncor meni tinggal gale lebur harita katingali pasukan anu ngalit ngengkei ngabandalit pasukan ti nagara canar anu dipimpin langsung ku Arya Malodra. Harita terus lempang ngangseg asup ke perbatasan nyaitana ke perbatasan Tanjung Kalia anu tangtuna ngaliwatan leweng angker anu disebut leweng Kalaska anu ka asup ka nagara Kalaska Kancana. Sanggeus sararea harita aya di leuweung Kalaska Kancana. Para prajurit ngarasakeun aya kaanehan sebab kadenge ku para prajurit aya manuk siri cincuing anu ngelak gagak oge sarua harita lir ibarat disarada. Atuh puguh we prajurit ting puringkak lantaran manehna ngarasa keung anu kacida pisan keungna anu can pernah kaalaman ka keungan manehna dina waktu harita. Arya Malodra oge sarua ngarasakeun getirna leumpang dina waktu harita. Jadi teruskeun kumaha diteruskeun oge kumaha kitu ceuk pikirna Arya Malodra. Lamun manehna nyerah nu tangtuna manehna bakal wirang di kolong catang ku prajuritna dianggap raja ku meok memeh dipacok. Tapi lamun diteruskeun jelas kejadian anu sarupa anu sawaktu harita pernah kejadian dipegat dina leuweung eta ku jin anu pernah ditalukeun ku Raden Cakalabanda anu ngaran Panglima Jaljalah. Tangtu diri na ngarasa marmir tapi teu bisa kumaha deui. Pasukan Arya Malodra dipimpin langsung ku Arya Malodra terus asup ngarangsek ka jero leuweung anu jalanna harita ngemat. Sanajan jalan eta katingali gede tuluy ngabulungbung tapi kakeung jeung karempan di eta leuweung dina perjalanan karasa ku sararea kaasup ku Arya Malodra. Pok Arya Malodra dina hatena ngomong, "Ih, da kunaon aing ieu menikot asa gimir-gimir teuing. Aing asap keung tur sieun dina waktu ayeuna. Da aya kila-kila naon eta manuk meni ngelak kitu kadengena ku aing. Siri cingcuing ti kajauhan. Manuk bangke meni tingkalayang kitu aya naon itu sebenarnya yeuh. Jeung deui tara-tara punuk aing ting puriding kawas kieu. Aya naon yeuh?" Arya Malodra sajroning leumpang dina tonggong kuda. Ari hate mah tetep manehna gimir. Teu bisa disingkahan, teu bisa dibobodo. Kasieun kamelang dirina tetep harita nyangkaruk dina batina. Keueung anu kacida pisan keueungna. Barangkeur kitu harita nepi ka tengah-tengah leuweung, nepi kana batu anu kacida gedena harita. Kadenge ku Arya Malodra jeung sakabeh tentarana. Wobat jalma anu seah nakeranan, tapi jelas jirimna teu katingali kumanehanna. Gebeg. Arya Malodra harita ngegebeg kaget anu kacida kagetna. Bingung anu kacida bingungna lobat jalma tapi teu katempo jirimna. Di mana cek Arya Malodra eta jirim manusa anu keur ngararobro bari seak-seak urang surak-surakan. Barang keur kitu galagak kadenge aya nu seuri handaruan nakeranan. Arya Malodra. Arya Malodra. Anjeun datang ngarumpak ka ieu tempat. Ieu tempat nagara kaula Kalaska Kancana.
masih ingat Andika Kakaula Panglima Jal-Jalah? Anjeun anu boga tujuan arek nyerang ka nagara Tanjung Kalia wayahna. Pasukan anjeun dina ieu tempat bakal berbayak sajadi bangke sakabehna. Saha Andika? Kaula Panglima Jal-Jalah. Ingat setahun katukang waktu kaula tarung jeung hiji satria Raden Cakalabanda. Kaula Jalmada, kaula jin penguasa ileuweung anu diparentakeun langsung ti Raja Kalaska Kancana Gusti Prabu Raden Cakateureuh. Arya Malodra harita nepi ka calawak. Tetela eta pasukan teh titahanana Raden Cakateureuh ngajaga di eta pasukan di eta tempat. Tina batin Arya Malodra harita pok ngomong, Tetela Cakateureuh teh anu nguasa di sakabeh alam. Heran ku jalma anu ngaranna Cakateureuh Prabu Raja ti nagara Kalaska Kancana ngagabogaan kacika sakten anu sakitu hebatna. Kaula ngarasa asa eueuh dadaonan lamun padu hareupan kakara jeung jin Jal-Jalah kaula geus ngompot. Komo deui lamun diadu tarung jeung Raden Cakateureuh. Wah, cilaka. Cilaka aing dina poe ayeuna yeuh. Harita pasukan ti nagara Canar oge sarua ngarasa gimir. Barangkeur kitu harita jeug. Harita ujug-ujug mararuncul tentara-tentara jin anu samakta ku pakarangna. Make pakeanana katingali ting borelak eta teh mangrupakeun cacakan dina kaayaan peuting eta pakaian teh katingali ting borelak. Wajah anu dipake dina awakna jelas nimbulkeun kakhawatiran ke Raden Arya Malodra. Arya Malodra harita nepi ka munurkeun kudana sababara lengkah ka tukang sabab ngerasa kaget jeung gimirna ningali pasukan anu sakitu satungtung deuleuk kumanehna teuing aya sabara puluh rebu beureunan pasukan bangsa jin anu ngahadang ka dirina. Sedengkeun pasukanana manehanna oge teu kalah loba jumlahna puluhan rebu. Tapi lamun dibandingkeun jeung pasukan jin anu gagah tur samakta ku pakarangna jelas pasukan manehna eueuh nanaonan. Kumaha rek diteruskeun arek balik deui wayah. Lamun arek balik deui anjeun geus moal bisa balik deui. Lamun arek diteruskeun anjeun geus moal bisa neruskeun deui. Anjeun geus ka pakung dina ieu pitempatan. Antosan Raja Kaula Raden Cakateureuh bakal sumbing ka anjeun. Kepak. Geus mah reuwas, kata mah reuwas deui lantaran anu disebutkeun anu diupat tadi. Raden Cakateureuh bakal datang harita kahareupeun manehanana. Barangkeur kitu kadenge angin meni saehna karanan. Jelek katingali aya hiji satria gagah make pakaian anu kacida menterengna. Herang dir ibarat emas intan berlian, rambut panjang ngagebay samat bujur. Siger harita aya dina sirahna sedengkeun dua kenca katuhu leungeuna make gelang anu kacida pisan gagah mawa perbawa sakti tina pakaian anu dianggo ku Raden Cakateureuh. Cakateureuh harita neuteup ka Raden Arya Malodra anu aya dina tonggong kuda. Pok Raden Cakateureuh harita ngomong sorana lirih tapi sanajan sorana lirih tur laun jelas kadengena ku Arya Malodra jeung pasukanana
ibarat nyocokan kena celik nakeranan. Raja ti nagara canar wilujeng patepang jeng kaula. Kaula anu ngaran Jaka Teureuh raja ti nagara Kalaska Kancana. Oh, jadi anjeun anu ngaran Jaka Teureuh. Kaula anu ngaran Jaka Teureuh. Aya beja anu katerima ku kaula. Anjeun anu arek nyerang ka nagara kaula Kalaska Kancana. Tapi hampura. Samemeh anjeun asup ka nagara Kalaska Kancana, anjeun bakal dirbok ku buaya samemeh nepi ka nagara kaula. Botong somong anjeun. Kaula Arya Malodra jadu mungkuk haram dempak namun kudu lobaka sieun komo deui ku model raja semacam anjeun. Eueuh ti dituna manusa sieun ku manusa. Kula bangsa manusa sarua jeung anjeun bangsa manusa. Naon anu dipikasieun ku kula, naon anu dipikasieun ku anjeun, moal aya. Piraku manusa sieun ku manusa. Anu mantak dipikasieun teh ku kalakuanana tangtuna. Saperti anjeun kaula geus sieun ku anjeun, tapi sieun teh lain ku pangarti anjeun. Sieun anjeun hirup kadungsang-dungsang, sieun anjeun sangsara lantaran ayeuna kaula anu baris meakeun diri anjeun. Setan Jaka Seureuh, kaula sama sakali moal mundur sasiku, moal ngejat satu yang beas sanajat anjeun dibejakeun sakti. Kadenge ku kaula anjeun anu maha jaya. Tapi saeutik oge kaula. Kaula Arya Malodra cadu kudu mundur. Alus namun kitu mah. Tapi wayahna kula moal arek kotoran deungeun kaula kuleungeun kaula. Abun Gusti. Wios jalmi kieu mah urang ku jisim abdi wae nyusi. Barang keur kitu harita, sreor aya angin kacida gedena harita. Raden Jaka Teureuh harita neuteup kana tangkal kai anu katingali oyag-oyagan. Raden Jaka Teureuh imut ngagelenyu. Barang keur kitu curilat. Jeleng. Aya dua jirim harita nu nangtung mancuh di hareupeunana. Eta Jajaka anu sarua sarimag teh tetela. Raden Jakalabanda anu dugi kadinya. Pok. Dina batin Jakalabanda bari neuteup ka Jaka Teureuh. Satria anu katingali pinuh karisma. Anu neuteup ka dirina. Raden Jakalabanda nyarios dina batina. Na ieu saha satria teh anu katingali pinuh karisma tur gagah nakeranan. Saha ieu teh? Sedengkeun Nyimas Larademi putri Raja Tidentasura anakna Prabu Badrasena anu tos uningangeun ka Raden Jaka Teureuh. Harita ngagorowok bari ngagentraan nami eta Jaka Teureuh. Kakang. Kakang Jaka Teureuh. Jatira. Red. Sadayana harita ngaleret. Kanyimas Larademi anu nyampeurkeun ka Raden Jaka Teureuh. Sedengkeun Raden Jaka Teureuh harita imut ngagelenyu. Bari pok ngomong. Kanyimas Larademi anu nyampeurkeun. Putri Larademi. Kaula Jaka Teureuh. Raja ti nagara Kalaska Kancana.
Hei satria, wilujeng tepang. Kakang tenyangki, ayeuna kakang bisa tepang sareng rai anu kacida gagah sakti mandragunana. Anjeun Raden Cakalabanda. Raden Cakalabanda hari tengah hulang disebut rai. Sanajan manehna bieu ngadenge eta nu di kentraan ku Nyimas Larademi teh ngaranana Raden. Cakateureuh. Tapi tetap aya rasa nu cangcaya teu percaya ka dirina yen eta nu nangtung di hareupeunana mangrupakeun raja sakti anu kakenal anu ngaranana boga dua Raja Mayata Jayabaya alias Cakateureuh geus nangtung mancuh di hareupeunana bari neuteup tur imut ka dirina. Rai, nah kalahkan neuteup kitu ka akang. Be ieu akang Cakateureuh. Anjeun adi akang. Anjeun Cakalabanda. Sanajan akang can pernah papanggih jeung anjeun, tapi akang apal yen anjeun teh adi akang. Adi kandung akang. Kadieu kasep, kadieu. Ampun kakang, naha laras naon anu di dugikeun teh eta teh salira teh lanceuk kaula. Anjeun cangcaya be ka dieu rai. Akang lanceuk andin anak ama Raja Kalarasa. Aduh kakak, bagea geuningan urang tiasa papernak. Gabru, Raden Cakalabanda anu nyuruntul hari tengah gabru. Diusapan harita tongongna tur diciuman ku Raden Cakalabanda, ku Raden Cakateureuh. Rai anu salama ieu aya kana 18 tahunna teu papanggih, tapi anehna Cakateureuh apal yen eta teh adina. Ampun kakak, hapunten. Rai raos talobeh kai akang. Ih, sabalik na akang nu kudu menta dihampura ka anjeun. Hampura waktu anjeun aya di nagara akang, di nagara Tanjung Kalas ka Kancana. Akang kabeneran keur init ngalalana ningalkeun nagara. Kakak, kumaha? Tenyangki geuningan kakang teh ngagaduhan putra anu kacida bisan gagahna. Sami sapertos kakang. Anjeun geus papanggih kaula kamari ka nagara Kalas ka Kancana. Kaula nimu urang kalih anu kacida pisan kasep tur gagahna anu namina Talang Weruh. Ayeuna yuswana anu tos kinten-kinten 5 sasi. Piraku yayi. Anak akang dilahirkeun teh 3 bulan ka tukang. Piraku anjeun ngomong anak akang geus 5 taun. Tapi memang eta anu katingali kakang. Sumohon kakang, Talang Weruh teh calon satria anu maha gagah. Ayeuna yuswana kinten-kinten 5 taun kakang. Talang Weruh sanajan kakang can pernah apal ragana kawas kumaha, rupana kawas kumaha. Sabab Talang Weruh waktu akang init dina kandungan Talang, dina kandungan Nyi Akira pemajikan akang. Talang Weruh dina kakandungan teh yuswa 7 bulan. Kaula ayeuna geus aya kena 6 bulanna. Jadi lamun lahir
salapan bulan tangtu ayeuna dincak kana opat bulan beureuna. Moal mungkin aya 5 tahun sagala rupa. Ih, kakak. Tapi memang talang weruh teh sapertos kitu. Yakin heula eta mah. Urang tuna heula perkawis talang weruh. Ayeuna urang uruskeun perkawis ieu manusa-manusa pasukan ti nagara Canar anu dipingpin ku raja anu gagah sakti bejana Arya Malodra. Raden Cakalabanda harita Malik terus neuteup seukeut ka Arya Malodra anu masih kena calik dina luhur kuda. Pok Cakalabanda harita nyarios sorana pertentang nekerana. Arya Malodra papangih teu jeung kaula tetela. Kaula geus bisa ngabaca yen anjeun teu bisa dipercaya jalmana. Kaula geus apal kana adat tur tabiat anjeun. Tapi kaula ngantepkeun ka anjeun. Tapi tetela. Anjeun ayeuna datang ka ieu nagara teh nu maksudna arek numpas pasukan kaula rek ngancurkeun nagara kaula Tanjung Kalia. Tapi hampura. Cakalabada. Memang kaula datang ka ieu nagara rek ngancurkeun nagara anjeun. Rek ngancurkeun prajurit anjeun jeung sakalian anjeunna. Hade. Boga paniatan teh. Anjeun geus luhum. Kaula geus sakti. Lamun anjeun sakti. Teu kudu mawa pasukan datang padu hareupan jeung kaula. Kumaha? Cakalabada. Ayeuna kaula datang ka hareupan anjeun. Anu hartina kaula memang geus boga nyali pikeun ngahajar pikeun ngancurkeun anjeun barang keur kitu harita ti kadauhan katingali aya nu ngaguruh pasukan cin anu dipimpin ku Raden Raspati anu sareng dua Wanoja anu kacida gelisna nyaetana Nyimas Haniang Sari sareng Nyimas Minarti Dewi. Nyimas Mina Haniang Sari ningari raina anu nujur nangtung ngadeg di payuna hiji satria anu gagah harita ngagorowok lantaran memang waktosna kabujeng seep.